Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta abi Denis Rahmat. Dina video ieu abi bade ngitunkeun video monolog Sunda. Ngenalkeun, ieu aing Juki, jajaka nu pangkasepna di lembur. Hahaha. Saha nu teu nyaho ka aing, anak juragan sapi di lembur nu kaweta ka mana-mana. Naon teu bisa ku aing dicumponan. Kertas beureum jeung bulau mah geus jadi kaulinan aing sapopoe. Jadi sagala kahayang ge ku aing kacumponan. Naon kurangna aing? Sawah lega, mobil boga, emas ge loba, sapi komo. Heup heup. Kasep heueuh. Beunghar mah komo. Hahaha. Dasar Juki, Juki, euweuh nu kurang euweuh. Aing bogoh ka Ceneng, wanoja nu aya di lembur aing. Nu beungeutna ngadaun seureuh, bulu panonna centik, biwirna ipis, awakna leunjang. Deuh, saha nu teu kabengbat. Inget harita lamun manehna rek indit sakola, buruan imahna jeung sakola geus jadi saksi cinta kuring ka manehna. Dahareun nu dipikaresepna dianteuran unggal poe. Naha ayeuna beda? Naha Cuneng ninggalkeun aing? Hoyong naon Cuneng teh cik? Sawah, mobil, emas. Atuh nu kitu patut mah samemeh Cuneng menta ge ku aing geus dibere ayeuna keneh. Kesel aing mah ka maneh teh, Cuneng. Teu inget kitu harita maneh lamun rek indit sakola dianterkeun unggal poe? Sagala karesep apan kabeh dicumponan. Teu kaop dileuleuyan maneh mah. Bisi teu nyaho mah ngan ukur maneh nu wani ngulinkeun aing. Ngara boga naon maneh teh? Ngarasa geulis? Loba ieu nu geulis mah. Tapi da Cuneng mah memang geulis sih. Matak Juki kabengbat ge. Naha aya nu sejen di hate Cuneng? Yeuh Cuneng, dengekeun. Aing teh nyaah ka maneh teh. Moal aya duana nyaahna ge. Tapi naha Cuneng bet ngabalieun? Tuh, tempo Neng, aya kembang tujuh rupa, boneka jeung jarum. Tempo, Neng. Hahaha. Eta kanyaah aing. Kumaha karasana? Nyeri, leuleus, teu walakaya. Aing teu resep diulinkeun. Naon nu teu bisa ku aing dicumponan. Ngaheureuyan maneh ge ku aing mah dilakonan. Hahaha. Cuneng, hampura Cuneng, hampura. Sakitu wae video nu ku abi ditepikeun. Hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.